Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ma'abadu. Ila arti Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il kubur minal muslimin wal muslimat. Allahumma inni a'udzu bika min syarri kulli lamaghdubi wa bari wa fariha wa syarri abaina wa matina wa jani wa jadatina wa ma syai'in wa kamat. Wa usyusani la malaka kita. Wa usyusani la ruhi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shirotal mustaqim shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para ibu sadayana ali pangosan kados para bapak mangga waras sarangan. Muji syukur Allah Subhanahu wa taala. Oke, selawat dan salam mudah-mudahan dilimpah syukur ke kanjeng Allah habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapawargina ka sahabatna oge ka sedaya umat anu terutama kana jalan mantan. Amin ya Allah. Satu acana panginten urang doakeun ieu kanggo urang sadayana anu ngabar maksad mudah-mudahan sadayana di pasien kemudahan kagama jalan pisahnya tenana sindan mudah-mudahan hingga didugikan ke dipi maksud kasihan di dunia Allah subhanahu wa ta'ala nurti daramang khususnya pengintan wa amin oge wa dede wa dewi oge anu sanesna sedayan anu yutu damang mudah-mudahan hingga didamang kendiri siapa mampir-mampir hari anu nuju ka kandungan Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Lis, Ibu Opi, Ibu Dedewati, Ibu Uwai, Ibu Anita Rahayu, Ibu Yeti, Ibu Eli Nurlia, Ibu Ella. Khusus dengan disebatan Umna Sadayana menuju ka kandungan dijaga, mudah-mudahan dijaga di rawat sama Allah Ta'ala sehatan kandungna, sehatan di kandungna. Sinar mudah-mudahan dipasihan dina waktosna sing musil bangsar salamatan babana wis salamatan ibabarkeunana tur mudah-mudahan dipasihan keturunan saleh-saleha. Amin. Urang kali urang sadayana anu jeung tabi demi kalebet urang anu sami digagalih dina pangawasan mudah-mudahan dipasihan ilmu anu seur tur manfaat mamat kaum diri kulawargi oge mamat kaum pasadik sing singet pada omongna. Sareng mudah-mudahan urang sadaya lah kacang Kalau tak ada nanti kalau kita nak berdoa, mohon bangga. Selanjutnya kanggo anu yang lelumbe anu di juga kandungan mudah-mudahan si ayah dina kesehatan sehatan di kandungan. Anu nuju tolak ilmi mudah-mudahan aya dina kesehatan tur masyaallah ilmu nusur tur manfaat oge urang sadayana anu tetenage ka ngagaduhan kewajiban apakah kula wargi mudah-mudahan dimudahkeun dilancarkeun tur mudah-mudahan dipasihkeun nusur wasul barokah. Oke, anu parantos tipain nganturkeun urang, wabil khusus anu parantos ngawakapun ieu tempat. Oke, guru-guru urang sadayana, sepuh urang sadaya kurang warga urang, mudah-mudahan sadayana ditampi iman Islamna, ditampi sikantan kasihanana, tur dihapunten, tina sikantan kalafatanana. Oke, mudah-mudahan
Karena ditempatkan di tempat Allah Subhanahu wa taala. Allah dinia Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu sadaya, dipayun teh dugi kana hadis anu tentang iman Islam ihsan. Di dunia diuningakeun bahwa ieu hadis teh ya, ngandung kana tilu pokok bahasan nyaeta iman Islam ihsan. Bahkan di dunia teh diuningakeun dipayun hadis ieu teh ngandung di nama nari minjawami kalami sallallahu alaihi wasallam bahwa ieu dawuhan kanjeng Rasul anu anta budallaha kana katarahu fa ilam takun tarahu fa inu yaraka teh eta teh mangrupikeun kesimpulan tina sadayana dawuhan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Margi dina eta hadis ngandung dua makom, nyaeta makom musyahadah sinareng makom muraqabah. Ari makom musyahadah teh nyaeta makom di mana jalmi anu ibadahna teh seakan-akan ningali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedengkeun ari makom muraqabah mah nyaeta makom di mana jalmi ibadah teh serasa ditingali ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bentena gitu. Ari musyahadah mah merasa dina ibadah teh merasa dirina ningali ka Gusti Allah taala. Ari muraqabah merasa di diawasi di tongkrongan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Oh aya musyahadah disakseni gitu nya, muraqabah di tongkrongan. Pami aya di ieu hiji muka sapah, tae muka sapah mah seakan-akan anjeunna ningali ka Gusti Allah taala. Salajengna oke dina ieu hadis teh nguningakeun bahwa tingkatan jalmi dina ibadah teh aya tilu tingkat geuningan. Hiji aya jalmi nu mangsa ukur ibadahna teh nyumponan kana kawajiban tuntutan syariat tungkul. Namun tetap ari syarat rukunna mah dicumponan. Aya anu kadua ngalaksanakeun ibadahna teh persis sapertoskeun anu kedudukan makom kahiji, tingkatan kahiji nyaeta nyumponan kawajiban sesuai syarat rukunna. Namun eta jalmi mah eta jalmina gitu nu ibadahna titeuleum dina lautan muka sapah. Jadi seakan-akan eta jalmi teh ningali ka Gusti Allah. Tayi mah saha makomna kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya anu tingkatan katilu nyaeta tingkatan jalmi anu midamelna sapertos tingkatan kahiji du ayyaf alaha kadzalika waqad gola ba'alahi annallaha ta'ala yusahiduhu wa hada huwa maqamul muqarrabah. Anu katilu mah aya jalmi anu ibadahna teh nya sapertos nu kahiji nyimponan kawajiban sesuai syarat sinang rukun mung aya perasaan dirina gitu dina manahna bahwa Gusti Allah teh nyakseni ningali ka dirina nuju ibadah, maka ieu disebutna makom muraqabah. Jadi ibadah anu seakan-akan eta jalmi teh ditongkrongan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus dina fa in lam takun tarahu ieu teh nujulun an maqamil mukasafah. Kan dina hadis teh anta budallaha kana katarhu kan fa in lam takun tarahu ta ieu. Maka lamun teh manjeun teu ningali ka Gusti Allah ge ta ieu teh merupakeun nuzuluan maqamil mukasafah. Turuna tina tingkatan maqam mukasafah. Ilam maqamil muraqabah kana maqam muraqabah. Yani si jalmina teh kitu in lam ta'budhu wa anta min al-ru'yah fa'budhu wa anta bihasyu tatakilu anu yarauka. Hartosna mun teh manjeun ibadah ka Gusti Allah taala henteu kalebet jami anu ahli ru'yah, ahli ru'yah teh
jalmi anu tiasa seakan-akan ningali Gusti Allah, sokoe ibadah anjeun teh seolah-olah ditinggal, yakin ditinggali ku Gusti, Gusti Allah. Tah mudah urang kitunya. Janten urang mah da asalain tebih kitunya da kana makom ka Nyi Rasul mah ibadah urang seakan-akan ningali Gusti Allah. Tatu atau enam orang mah ibadah orang seakan-akan ditinggali ku Gusti Allah. Insya Allah jamin di tongkrongan ku Gusti Allah mah bakal naon, bakal sae. Mung pakulu minal makomati salasa, masing-masing tina iya makom anu tilu teh isanun nya sae gitu. Nya isan teh ya maksud teh isan teh ya. Kecuali illa anal isana ladi huwa sartun fisiatil ibadah. Kecuali pamitia ma isan kalabat kena syarat sahna ibadah innama huwa awalu maka eta cukup kunu kahi kahijige teu naon. Jadi lamun teh amanya ihsan teh mung saukur syarat dina jadina ibadah sahna ibadah cekap ku makom anu kahijige teh anu naon teh hiji nyumponan kana kewajiban dua syarat rukun di dicumponan sah eta ibadah. Tapi lamun naon lamun isan nu hayang dugi kana deket ka Gusti Allah, takarub ka Gusti Allah, caket ka Gusti Allah, leanal isan ladhi huwa fil akhirin maka fil akhirin maka nu dicanakna makom anu dua terakhir, makom kadua cenah makom katilu. Mung eta mah min sifatil huwasi, ayana di jami-jami anu tertentu khusus tertentu, teu sadayana jami. Wa ta'adaru min kasirin. Sulit katanya. Sulit kanggo kaseseuran jalmi mah nya urang teh meureun kalebetna anu kasirin gene jami nu ngarasa sulit kedudukanana anu tiasa ningali ka Gusti Allah hatanapi ditingali ku Gusti Allah. Salajengna oge dina qauluhu fahbirni anisaati ayanya dirinya sawatokeun ku anjeun ka kami anisaati tentang kiamah ai an waktil kiamah tina waktuna kiamah. Manung saru kanjing Rasul teh mah mas'ulu anha anteu anu ditaros anha tina itu pertarosan yani an waqti hatina waktuna kiamah bi alama eta langkung uni uning minasaili tibatan anu naros narosna artosna ngan di dieu teh tetep anta la talamuha wa anage la la alamuha pangresanya ka malaikat Jibril tetera anjeun ge teterangnya abi ge komo teterang saru kanjing Rasul teh. Anjeun malaikat Jibril anu naroskeun teterang nya kami ge sami henteu teterang. Hartos dina ieu mah dina nalika naroskeun tentang kiamah irahana waktuna mah baik malaikat Jibril cinareng ka Nyi Rasul ge sami dua-duana ge henteu teterangeun. Tuh ya ge apal muradu antasawi pinapil ilmi. Jadi nu dimaksud dina ieu bi alam minasaila teh nya mamasul bi alam minasaila teh margi malaikat Jibril cenah kanjeng Rasul ge sami dina perkawis waktos iraha terjadina kiamah mah duanana ge sami teterang di waktu benten deui lat latusawi latasawi fil ilmi bi waktiha namung teu naon mana teh bi waktu latasawi henteu sami fil ilmi dina uningana bi waktiha kana waktuna itu kiamah. Hartos nama maksud waktu di dia mah an amaro tiha tina cirina pami tina cirima benten gitu pima cirina benten terus alah bipatil hamjah kalau patah hamjah alamat tiha tina cirina itu kiamah. Terus lah eta mah tekedah di anokyo mana dia alamatuha kama qala fil misbah sakumaha diterangkeun dina kitab al misbah al amaroh al amaroh teh sami sareng al alamah wajdan dina wajana wa manan sendina manana amaroh wajan faala alamah ge wajan faala hartosna sami amaroh ciri alamah ge ciri kene wal amal imaroh napun alamun bahasan dibaca imaroh kan tadi maya amaroh aya imaroh ta imaroh malam dikasrohkeun hamjah eta mah al wilayah wal imamah pemerintahan kepemimpinan gitu wal muradu alamatuha sareng anu dimaksud cirina itu kiamah teh asabiqatu alaiha anu mayunan karena terjadina poin kiamah wa muqaddamatuha wa sareng anu mayunan jadi sanes nu nyarengan nya maksud di dia ciri na kiamah teh sanes ciri kiamah nalika
pas terjadi, tapi ciri-ciri awal anu masih kena tebih karena terjadinya poenan kiamah. Sanes maksad, oh kan orang mah cirina naon teh cirina caah mah lamun cayina agung lamun naona loba serah teh eta kan kercaah eta mah nya ciri kercaah tari cirina poenan kiamah sapertos naon katul isam si bijina pon poe min magribi hati pelah kulon wahurujidabati bijiana aya bilat binatang tertentu eta mah ciri anu di awal sanes bade sanes nujuk ya sanes nujuk ya mah tapi di awalna kene margi naon tina bijilna panon poe di sebelah barat tempat surupna eta teh lami kene karena terjadina poenan pian kiamah jadi teu sugan kieu bijil poenan nu matahari ti belah kulon langsung jelager henteu aya kene waktos makan aya dina hadis dina riyadus solihin kelah kalau ningkeunnya aya di keku pangrasa nu sane hari hana mah teh acan eta teh jadi min kenana mun teh mah dina bahasa mah naon hamin nah sebut teh hamin teh ha nya min ha ngin hari sebelumna ngin aya min plus min ha hamin gitu bahasa teh hamin 2 hamin hamin 3 tahun hamin 1 hamin 5 tahun hamin tak itulah gitu nya istilah mah. Jadi itu maksudnya jadi ciri-ciri anu diterangkan dina ieu hadis teh sanes ciri dina terjadina poenan kiamah tapi ciri dina awal-awal kapayuna engke bakal aya kiamah. Margi naon coba lamun aya ditingali lamun teh mah ieu cirina terjadina poe kiamah keur kiamah da ciri-ciri nu ieu teh ayeuna ge teu sanaon. Teu seueur sedengkeun aya kiamah teh acan naon. Tacan terjadi kene tamargi ciri teh sapertos kitu nya karena kitu cara tanda hungkul eta mah tanda kila-kila lah urang bosonya kila-kila na hungkul terus mulai wa ta'ala fa fi manaha ala aqwali asahiha terus dina makna naon di makna naon teh ya makna anu oh iya oh iya nya ya Falida kola nyarios antalida yen ngalahirkeun saha almatu amat robataha ka robna pi wa piriwayatin robaha dina weta cinema robaha asa atos itu nya atos emut kene atos acan acan geda keun lah etang-etang acan we nya wa talapa sang beda pendapat di mana dina manana itu antalida ngalahirkeunana saha almatu amat robataha ka pangerana. Eta teh sebera pendapat, ma pendapat kahiji ala akwali asoh, ala akwali asohiha, karena pendapat nupang soh sohena. Yani, iya teh pendapat kahiji bahwa aya amat budak perempuannya, amat perempuan budak perempuan, abid perempuan gitu, abid istri, amat istri teh. Lahir kentuana teh yani ihbarun ngawartos ken angkas roti sarori kuseurna budak-budak perempuan. Hamba sahaya perempuan wa auladihina sirang seueurna putrana itu hamba perempuan. Jadi anna waladaha sanya putrana itu budak perempuan teh min sayidiha tina hubungan sinareng nu janten dununganna sehingga bimanjilati sayidiha maka eta putrana teh aya dina kedudukan nu janten tuana. Margi naon margina putra hamba sahaya tapi kedudukanna jadian sejantan tutuana margi da biasana ile anal malal insani arina mina harta jalmimah soirun ila waladihi sok jantan harta nu jantan putra putrana sok we geningan urang sok terkadang sok ngange mobil atau motor nu jantan sepuhkannya tesugan naon wawartos teula tanapi kumaha ange we gitunya tesugan serah terima heula tos we pona mah harta harta sepuh harta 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 anak itu kan bahasa nagenya. Tah janten kumargi kitu harta sepuh harta anak maka kedudukan putra teh sok janten kedudukan janten bapa gitu. Bahkan waqta yatasarrafu fi pil hali tasarrufil malikin. Bahkan tuh ngabalanyakeun eta putrana dina harta nu janten sepuhna dina kayaan tasarrufil malikin saurolah anu ngabalanyakeun nu gaduh nu ngagaduhanana nu milikna janten seakan-akan sebudak mah ngabalanyakeun harta sepuh teh siga nu milik manehanana we geuningan kitu nya ima bi ini au bi qolinatil hali bahwa eta mah aya idin nu janten sepuhna au bi qolinatil hali atanapi sesuai dengan kaya kayaan tegasna au rifal istimalu dikanyaukeun pa ngalana migawe na wa baro baduhum atos ieu mah nya sareng nya atos atuh urang langkungan we heeh atos lah aya aya hamba saya mah atasnya
Ah lewat ya itulah. Anggap beres nya. Tos lah. Benar baik. Tuh ayah kene lah. Lanjut karena bagian kaopat kalimat tahlil ayah. Paslun pi bayani miftahil jannah. Kadinya langsungnya. Lah ngarah tereh. Tah ieu mah rada. Ngarah tereh hatam. Da atuh lamun teu tereh mah wah irah tamat na tuh. Paslun ari ieu saya mah urang ngawitan ngawasna. Paslun ari ieu eta hiji pasal pi bayani miftahil jannah dina ngajelaskeun kuncina surga. Kau nanti miftahul jannah la ilaha illallah ta etala ya tanya Muhammad ayat ini kitab geningan tuh wahia sarang ari koncina surga teh kalimatu tauhid eta teh kalimat tauhid wa kalimatul ikhlasi sinarang kalimat ikhlas wa kalimatun najati sareng kalimat kesuksesan kabagjaan atanapi naon ka kemenangan atanapi ka kebahagiaan bahkan waqbu waqadukirat fil qur'ani nyata di nyata naon dicarioskeun itu kalimat tauhid fil qur'ani dina al-qur'an pisabati waslasina maudian dina 37 tempat apal salah sawijana ayatna. Ayatnya seurnya Allahu la ilaha illallah wa hayyul qayyum. Asa diantau isinan orang pada apalnya eta we pangapal matehnya hijinya seueur lah kalimat-kalimat tauhid teh. Sanes la ilaha illallah hungkul. Kalimat tauhidna gitu seueur. Qul huwallahu ahad. Aya seueur tah. Ayeuna mana ka kalimat la ilaha illallah? Qala musanni pardos nyariosa al musanni pengarang ieu kitab rahimallahu taala moga masih rahmat salah Gusti Allah hukaman tena. Wa ma'na la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin ka'inin fil wujudi. Oh ka'in ka ibaratnya ka. Teu ai ari ma'na la ilaha illallah teh hartosna la ma'buda. Teu aya anu disembah bihaqqin kalawan hak kalawan leres kainin kabuktosanana pil wujudi dina ayana illallahu angin Gusti Allah. Jadi maksudna la ilaha illallah teh nyaeta teu aya anu hak diibadahan dina ayana kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ae la yastahiku teu ngahak teu dianggap leres we. Naon aya dulu ayadulla ngahinakeunana lahu kana itu ma'bud naon kulusain setiap perkara illallahu angin gusti illallah angin gusti gusti Allah gitu. Maksudna bahwa di diri utengkeun bahwa segala perkara teu hak ngahinakeun diri atanapi nyembah kecuali ka gusti Allah. Itu maksud nama ayat la yastahiku ayyadul lalahu kulusain illalloha. Janten teu aya hiji wae perkara anu berhak ngahinakeun diri atanapi nyembah kecuali kedah ka Gusti Gusti Allah. Kan aya jami anu naon nyembah-nyembah anu dugi ka ngah dirina teh sawakan hina we di hadapan eta jalmi atanapi di hadapan naon we. Pokona mah abi melamun saya di payun eta jami mah abi matos we hina we kitu nepi ka ayeuna naon mun seolah-olah mun tepang jeung eta teh kudu sujud-sujud we kitu ngahinakeun diri tah teu aya teu kenging aya supportos kitu saha wae jenaon wae kitu anu ngahinakeun diri atanapi nyembah kecuali bade nyembah ge bade ngahinakeun diri mah kedah ka saha kedah ka Gusti Allah. Selanjutnya qulu illallahu ari lapad illallahu biropi kelawan ropa Allahu kan ya tayyit badlun min mahalila badal tina kedudukan la ma ismiha sarta isimna itula maron margina lianna mahalaha margi tempatna itula sinarang isimna teh ropun eta diropakeun bil ibtida kusabab jadi ibtida jadi ngawitan inda sibawah menurutkan imam sibawah ya macek so iya na imana huna au badlun min domiril mustatir atau nabi domir tina domir mustatir pihobarin
pihobaila dina hobarna la almahdupu anu di almahdupi anu dibuang. Takdirna naon? Wa takdiru takdirna la ilaha maujudun aw mumakkinun bil imkani al-amu illallah illallahu tuh gitu. Awi bin nasbi tiasa wae ku nasab ala istina sesuai dengan kedudukan istisna. Namun kade wala yasiu tekenging ngajantenkeun eta lapad Allahu badalan jadi badal min mahali isimna isimla tina isimla non margina li annala la ya malu fil ma'arif magi ai la mah la napil jinsi mah teu bisa ngamalkeun kana berkedudukan jadi kana mari marifat gitu kana kola sehuna Yusuf. Terus eta mah pandangan nahuna nya tah ieu we pandangan itikadana ieu ya. Para bapak para ibu sadayana, kola Sanusi nyatos nyarios saha Imam Sanusi, wal Yusi sareng Imam Yusi, wal manfiu sareng ari anu dimanfikeun pila ilaha illallah dina kalimah la ilaha illallah. Ai al manfi teh anu diniapikeun, anu diteayakeunana. Wal manfiu sareng ari nu diteayakeun pila ilaha illallah dina lapad la ilaha illallah. Bu, dina nahu sorop, dina nahunya ari la dinya teh la ilaha teh la teh la lina pil jinsi la pikeun ngateuayakeun suatu jenis la tehnya la teh la tah kitu eta teh huruf pikeun ngaleungitkeun sesuatu jenis apapun tah anu ditaroskeun teh naon atuh dileungitkeun ku la dina ilapad la ilaha illallah teh tah eta pertarosanna teh kan aila teh cek sok cek ilmu nahu teh huruf pikeun ngaleungitkeun segala sesuatu. Contoh sim kuring kieu. La sai api atan la sai ali kuring mah teu gaduh nanaon. Atan api la naon teh teu gaduh artos teh. Lanu kuduli kuring mah teu gaduh artos. Jadi harusna teh si artos teh teu daayakeun dina diri abdi margi naon da teu nya teu ngabantun tah di dia ge la ilaha illallah teh jadi la teh pikeun ngaleungitkeun sesuatu segala sesuatu ngan di dia dipertaroskeun emang aya dina la ilaha illallah naon atuh nu dihilangkeunana teh tah ieu bu ari nu dihilangkeun dina lapad la ilaha illallah teh eta al ma'budu bihaqqin fi tiqodi abidin nahwul asnami tak jadi karena alma budunya ayun dinapikin dinalapad la ilaha illallah nyata sadaya sesembahan anu dianggap bener ku patekadana hamba-hamba anu dianggap bener teh nya sapertos nahwul asnami sapertoskeun patekong wasamsi sapertoskeun naon deh matahari wal komari sinarang bulan wad sanesna kan aya seorang hamba seorang jalmi anu nganggap bahwa ibadah ka eta teh leres tah nu kitu nu dinapikeun ku la ilaha illallah wadalikanya kitu kene samana annal ma'buda bil bibatilin lahu wujudun fi nafsihi fil khariji wa wujudun fi dihnil mu'mini biwasfi kaunihi batilan wa wujudu fi dinil kafiri bi wasfi kauni haqqan fa huwa min haitsu wujudihi fil khariji fi nafsi la yunfa illa anal dawata la tan fi kada sajana sami keneh bu sanyan anal ma'buda sanyan anu disembah bi batilin kalawan batal hartosna mah teu pantes lah anu kitu mah di naon teh disembah teh lah namun lahu tetep et dina eta ma'bud bi batilin teh wujudun fi nafsihi aya wujud aya naon aya katingali pil hori jadi di dunia wa wujudu fi dihnil mukmini sareng aya dina hate jami mukmin biwaspi kauni kalawan sifatna itu ma'bud teh batilan eta batil oge wa wujudu fi dihnil kafir atanapi aya dina wujudna jami kafir biwaspi kaunihi ku sifat ayana itu ma'bud teh hakon eta leres cek kafir mah bahwa min haisu wujudihi fil khariji ku sakareaning ayana itu
Ma'bud teh pilhoroji di dunia pinapsi dina dina datna. Kilah maksa nama para ibu. Koring Imam Sanusi sinarang Imam Yusi anu dinapikeun atana pinu diteayakeun dina lapad la ilaha illallah teh numut anjeunna pokona mah sadaya perkara anu disembah kalawan hak numutkeun kayakinan jami-jami nu nyembah sok nyembah berhala atana pi matahari atana pi bulan ta eta anu dinaonkeun nu diteayakeun teh. Sabab jami aya anu sok nyembah-nyembah berhala, nyembah-nyembah matahari, nyembah-nyembah bulan, nyembah-nyembah bintang, nyembah-nyembah gunung, nyembah-nyembah naon deh tangkal ageung tah nu kitu nu ditayakeun dina la ilaha illallah teh. Nya. Nu margina mak eta dinapikeun margi perkara-perkara anu name disembah teh secara secara batil eta teh ngagaduhan wujud dat di dunia kan aya wujudnya di datna di dunia kan katingali jeung nanjung kiringna aya nya aya kan aya nu kitu mah matahari aya katingali gunung aya katingali tangkal aya katingali sarang wujudna ge aya dina hate jami jami mukmin kalawan jami mukmin mah gaduh naon gaduh keyakinan bahwa nu kitu teh batil kan ari jama mukmin mah bahwa nyembahna kana naon teh kana patekong, nyembahna kana tangkal, nyembahna kana panon poe, nyembahna kana nusanesna. Cik jami mumin masih namanya eta teh batal. Gitu. Beda deui sing jami naon? Jami kafir nu kitu teh naon? Leres cenah. Tah. Pat sembahan-sembahan anu kitu anu dinapikeun ku la ilaha illallah. Jadi sekali deui, nu dinapikeun ku la ilaha illallah teh nyaeta sagala sesembahan anu dianggap bener ku hiji jalmi kuna dianggap leres ku hiji jalmi sapertoskeun naon sapertoskeun bulan bentang matahari atanapi patekong non margina eta teh dinapikeun margi nu kitu mah gaduh jirim aya katingali nemraknya sedengkeun ku si Allah mah naon muhalafatul lillah hawa mawadisi teka tinggalinya layur dikul absir moa katingali ku jami anu gaduh paningali Gusti Allah ma sarang nukitu teh bangsa bangsa berhala bangsa naon teh sor kayakinan jami mu'min mah eta teh salah hatuna tekengin disembah benten sarang jami kafir jami kafir mah nukitu teh justru leres disembah teh tah nukaritu anu dinaunkeun dinabikeun dina la ilaha illallah. Terus salajengna kumargi kitu Allah anu mangrupakeun dat bangsa ningdat anu maksudna anu aya katingali dunia anu wujud anu nembrak aya di dunia nyata eta mah naon teu sadayana tiasa dinapikeun naon margina margi sagala dat mah teu tiasa dinapikeun janten anu dinapikeun mah nya kade ulah padah naon pokona mah salian ti Allah sadayana dinapikeun ku la ilaha illallah sanes. Dinapikeun ku si Allah mah nalika benda dijadikeun sesembahan tah eta dinamikeun. Nu diting nu ditayakeun dina la ilaha illallah. HP kalebet napi dina manti dina la ilaha illallah pami HP dijadikeun naon? Pangeran. Gitu. Aye keur kieu mah aya HP teu dijadikeun pangeran. Ulah disebut manpi dina la ilaha illallah. Sing sanos naon sing sanos ai magi imadat dat mah teu kenging dimampikeun pami teu acan diasupkeun kana patekadan anu dianggap bener ku jami ka kafir nya rupa anu jadikeun sesembahan langi deui supaya jelas nu dinapikeun kan la ilaha illallah teh teu aya pangeran kan anging Gusti Allah pangeran nu kumaha nu teu diayakeun teh nyaeta pangeran-pangeran anu dianggap bener ku jalmi kafir disembahna anu dianggap batal ku jalmi mukmin disembahna bu ai urang mukmin cik ari kana patekong disembah ku jalmi kafir urang nyebut lepat lepata nalika urang nyebat lepatna kana patekong nu disembah jama kafir teh tah patekong eta anu dimanpikeun dina naon dina lapad la ilaha illallah gitu. Dan lamun urang ngabenerkeun kana patekong nu sibah ku jama kafir dipertaroskeun eta kamu minana jalmi
Orang aya naon? Contoh, aya patekong di mana? Di hiji tempat. Sok diangge sembah, berangkat ka mana ka hiji tempat dianggap eta tempat teh karuhun. Atanapi naon sebetulnya teh? Angker. Suhur jami anu sumping. Diangge naon? Tepat sasajen. Ai urang teh boga manah kieu? Leres eta mah nya. Tah aya manah ngalereskeun kana eta tangka teh di tempat-tempat ibadah. Tah dipertaraskeun ka imanan urang. Ai jamaah mukmin mah kudu naon? Kudus ngabatalkeun kana keyakinan bahwa eta tangka tiasa disembah. Kumaha jama kafir mah? Jama kafir mungkin sami. Naonna? Ngaleres, ngalereskeun kana eta tangka kenging disembah. Da kieu. Terus. Salajengna jadi diuningakeun anapa nu dinapikeun tadi sagala rupa anu salian ti Gusti Allah tina segi wujudna perkara-perkara eta teh yakni anu dianggap ku jama kafir teh nyembahna teh leres anu dianggap ku jama mukmin nyembahna teh nyaeta lepat teh atanapi batil. Tos ayeuna mah kautamaanna ngaraecanakeun lah 5 menit. Kautamaan La ilaha illallah. Tos paham tadi mana la ilallah tos terang tosnya. Ayeuna kautamaan la ilallah supados aya naonan, aya canakeunana. Wa pado iluha, bismillah ditampil. Wa pado iluha sareng ari kautamian la ilaha illallah. La tuhso minha qalu sallallahu alaihi wasallam. Teu kaetang lah. Naon padilahna itu la ilaha illallah. Awas. Kautamian la ilaha illallah la tuhso etan teu kaetang. Kumaha naonna? Seueur ku seueurna. Mana tuh seueur teh? Minha di antawisna ye. Minha eta di antawisna. Padilah la ilaha illallah teh qauluhu sallallahu alaihi wasallam nyaeta dawuhan kanjeng Rasul salam. Mana? Man sing saja mikola anu nyarios ngucapkeun la ilaha illallah sabaraha kali? Salasa marotin 3 kali. Iraha? Piyaumi dina sadinten. Contoh dina dintena eta jami. Kanat maka buktosan itu la ilaha illallah teh lahu pikeun eta jami kiparotan jadi kiparat likuli dan bin pikeun tiap-tiap dosa asoba anu ngeunaan ngalakukeun maksud dia mah anu ngalakukeun itu si jalmi hu kana itu dosa pidalikal yaumi dina eta dinten janten sok bu tutup dintenan urang teh kunaon kula ilaha illallah bisok bilihnya. Dina sadinten urang, dina sadinten eta urang tos ngelakukeun dosa. Tutup kula ilaha illallah. Ya, seberapa kali? 3 kali we. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Insyaallah dosa-dosa urang bakal dikaki paratan ku eta kautamian la ilaha illallah. Kitunya hiji tala. Gampilnya. Gampil. Kedua, Wa'an Ka'ab sareng katampi ti Ka'ab ambil Ahbar Ka'ab bin Ahbar radhiyallahu anhu auha parantos masian wahyu saha Allah Gusti Allah Ta'ala bari mahluk Gusti Allah ila Musa ka Nabi Musa pitauroti dina kitab Taurat kumaha bahasana teh laula mayyakulu la ilaha illallah la salatot jahannamu ala ahli dunya. Saur Ka'ab bin Ahbar anjeuna nguningakeun bahwa Gusti dina kitab Taurat Gusti Allah parantos masihan wahyu ka saha ka Nabi Musa anu wahyuna teh sapertos kieu pami teamah teu aya jalmi anu ngucapkeun la ilaha illallah di mana? Di dunia. La salatot jahannamu tangtos bakal ngahancurkeun naon jahannamu neraka jahanam
ala ahli dunya ka ahli dun dunya. Oh. Alhamdulillah mata kurang kedah seueur maca la ilaha illallah. Seolah-olah orang teh nulungan diri sinar nulungan Allah dunia ahli dunia iya tina hancuranana naraka jahanam gitu. Dasar Gusti Allah kan Nabi Musa iya Nabi Musa pamitea mah iya di dunia iya taya jami anu ngucapkan la ilaha illallah weh saurang weh tos weh cek Gusti Allah teh jahanam turun tuh kamana ka dunia hancurkeun tuh dunia gitu. Non sababna nikah cida meni teu aya nu naon teu aya anu ngucapkeun kalimat tauhid kitu nya dua tah kartos teh dua kartos atosnya jadi urang sekedah nyeurkeun la ilaha illallah supaya urang kenging kaslametan tina neraka jahanam katilu kulas qala suhaimi patanya leuh saya Imam Suhaimi Abdulul Asyai ari pangutamina pirang-pirang perkara teh al imanu eta nyaeta iman wahwa sarang ari iman teh kolbiyun eta bangsaning hatenya iman mah bangsaning perbuatan ha mana hatenya hate kun iman mah dina naon dina mana sok we sing naon sing teras yakinkeun ka imanana tetekan kuatkeun ka iman urang dina mana urang ari ucapan kudu kumaha wa abdulul kalami sarang ari pang utamina cariosan mah anu kurang dikaluarkeun yakni kalamullah nyaeta dawuhan Gusti Allah. Ai dawuhan Gusti Allah mana nu saena? Wa abdoluhu sarang ari pang utamina kalamullah mah Al-Qur'anu nyaeta Qur'an. Etos Qur'an naon? Wa abdulul kalami badahu sarang ari pang utamina cariosan badahu sabada Al-Qur'an mah la ilaha illallah. Tuh nalika urang tos seueur ngaoskeun Quran sok urang terasikeun kana ngaoskeun la ilaha illallah bahkan di dieutina diutami diunuhkeun pahia sareng ari itu la ilaha illallah teh abdulu eta langkung utami minal hamdi tibatan hamdalah nya janten tetep matak abdul dikri paklam annahu la ilaha sok pangutamina ari dikir teh nyani dikir anu diucapkeun teh nya eta la ilaha illallah. Dari alhamdulillah mah abdulu doa. Alhamdulillah mah mangrupeti pangutamina dina doa. Hayu doa diucapkeun tiasa henteu ge teh ya. Tiasa. Tetep anu diucapkeun utamina nyaeta la ilaha illallah. Al-sahih eta teh numutkeun kaol sahih. Non margina kok la ilaha illallah lang utamitina alhamdulillah li'annaha margisanya na la ilaha illallah mah tun fil kufro eta ngahilangkeun kana kakupuran tuh gitu alhamdulillah tawi syukur ku la ilaha illallah ngahilangkeun kakupuran hikmah dibalik kalimah la ilaha illallah ayeuna bu wa qala baduhum sareng parahnya sebagian ulama inna kalimat la ilaha illallah isna asaro harapan leres bu ayilapa kalimah la ilaha illallah teh aya sabar huruf 12 huruf etang hiji la dua a alif tilu ham jah opat lam lima ha genep ham jah tujuh lam dalapan alif salapan alif sepuluh lam sebelas lam dua belas ha ayo 12 ta etanua 12 teh palajaroma ayo pala buddha misti kaden tina 12 hurufna nu aya dina la ilallah berarti eta misti annahu wajaba biha isnata sarota paridotan ku nalika dua naon kalimah la ilallah hurufna 12 berarti urang ge misti kedah ngalakukeun nu 12 kaparduan mana wae nu 12 teh mana wae sitatun dohiratun wasitatun batinatun nul genep dohir ai dohir teh tiasa dilakukan secara nemerak bu hartosna pada melan naon pada melan dohir pada melan fisik pada melan panangan pada melan sampean pada melan ieu lahir ari batinah mah pada melan mah mana nu pada melan dohir amma dohiratu anapon ari nu genep nu kalbet dohir mah nu wajib ku urang dilakukeun teh patoharatu hiji toharo susuci wasolatu kadua
sholat, wa zakatu katilu zakat, wa saumu kaopat saum, wal haju kalima haji, wal jihadu kagenep jihad, tapi hal anu kedah kurang di dilakukan sesuci osok sholat, osok zakat tekelangkung saum, komo deui haji ni kantun urang gaduh ka kemampuan ananya dan niat motos ayah haji ngantun ayah nasib nasib jeung nisob nisobna jihad jihad teu saukur lesanes perang tapi jihad bisa jihadun naf nafsi jihad naon ngelawan hawa naf hawa nafsu teta anu naon ngan jihad di dia mah tetap tetap jihad anu secara dohir jihad merangan musuh-musuh Allah margi sifatna lahir anapun anu batin. Wa amal batina tu anapon ari pada melan anu pardu nu sifatna batin mah patawakkulu buhiji kedah tawakal masrahkeun diri sabada usaha urang ka Gusti Allah wa tafwidu sami tafwid ge Bu masrahkeun diri ka urang ka Gusti Allah sami sareng hampir jeung tawakal ngan dieu teh direnegkeun kieu teh supados ai tawakal mah nya jeung tafwid hijikeun supados aya usaha heula ngan ge usaha heula soal hasil teh hasilna mah pasrahkeun ka Gusti Allah urang mah datos usaha mangga nyangakeun soal hasil mah ka Gusti Allah pasrahkeun diri urang ka Gusti Allah tafwid sami urang teu gaduh-gaduhna naon urang mah dalah wala walaku wa ta teu daya teu gaduh pa upaya angin illa billahi tang angin ku pertolongan Allah Subhanahu wa taala katiluna wasob ru sabar nya sabarlah terang terus terang warido kaopatna rido wazuhdu kalimana zuhud ari zuhud teh nyaeta urang ulah dugika menting gede masalah dunia tapi jadi ke dunia sebagai bakal urang akhirat terakhir watobatu nyaeta to tobat genep to tobat eta jadi nalika ini sebagian para ulama anu ningalinya nepi ka kitunya para ulama madelikna para ulama dugika meneliti la ilaha illallah teh secara harfiah jumlah huruf oh nalika jumlah hurufna 12 berarti urang teh gaduh kewajiban anu genep sifatna lahir anu genep sifatna batin nu lahir nyata naon taharah salat zakat saum haji jihad nu batin tawakal tapi sobar ridho juhud sinareng sinareng taubat qaulu wajihadu ari ucapan wajihadu ai alqitalu fisabilillah tuh dia ge margi naon margi kelebat dohir teanya maka jihad di dieu mah nyata jihad fi sabilillah jihad di perang di jalan Allah pikeun naon li iqomatid din pikeun negakeun agama wahada ari ieu jihad kita fisabilillah pikeun negakeun agama teh huwa ajihadu asgor ngan tetap sanajan ayeuna campuh urang merangan musuh naonna taruhanana nyawa kan ari perang mah kitunya perang mah teu kenging kawon ngan teu luka maot gitu kan ari perang mah kitunya dina perang mah keperang kapungkur mah kitu kan nalika ayeuna campur ngadu pedang ngadu naon pami teu kenging kalah perang mah pami teu tatu pasti naon mah maot teu tatu teu selamat berarti mah maot tak kan taruhan nyawa tapi tetap bahwa jihadul asgor kitu mah tetap jihad asgor non magi daya nu jihad anu langkung ageung wa amal jihadul akbar anapun jihad anu ageung mah tetap nyaeta pahwa mujahadatun nafsi nyaeta merangan hawa hawa nafsu nu kenaon mah ayeuna urang tah pan urang mah dah semua ayeuna musuh Islam nu langsung merangan langsung ka urang urang mah kantun tiasa merangan di merangan diri seunya carana naon latihan we riadoh urang teras riadoh sinon sababna sabseueur pada melan anu sae ku urang kakantunkeun kumagi urang eleh ku nafsu seueur kaawonan anu kurang kalakukeun magi urang eleh ku nafsu di dinya urang kedah naon kedah siap merangan hawa hawa nafsu diunakeun ngin dina kitab Qiyatul Adqiyah bahwa naon ari takwa teh mangrupikeun sumberna kabagjaan sindeukeun ari nuturkeun hawa nafsu teh nyaeta sumberna kahancuran kamaksiatan sinarang bijilna gogoda setan hawa nafsu mah kitu mata kade urang kedah naon kedah tiasa mengendalikan hawa nafsu urang kitu pami eleh hawa nafsu urang bakal eleh weh urang teh naon pada melan urang teh cenderung teh naon mangga dina di urang teh aya nafsu naon aya nafsu amarohnya aya nafsu lawama ayam mut
mutmainnah. Tak orang ulah nafsu amarah, hey, magi ayah nafsu amarah mahnya, mungkin nimira miwarate karena kanawan amarah tu bisu bisu i ayah nafsu amarah mah nyuruh nate naon karena kawonan minimal kedah lawamah, ayah lawamah mah nafsu anu ngahinakeun kajami anu naon ayah usaha lah. Aya nafsu usaha pikeun ninggalkeun karena kawonan. Bentar aja yang nafsu mutmainah. Aya nafsu mutmainah. Nah nyata nafsu anu selalu tenang dina kasa karidoan ku Gusti Allah. Anjina ridho di pangeran Gusti Allah. Anjina ridho di kumunan di piwarang ku Gusti Allah. Kita tanya nafsu mutmainah. Maka nafsu mutmainah mah kumaha kaditu nage. Sok anjun kumaha gerak baliknya. Ila robbiki rodiyata mardiya wadhuli jannati gitu kan ini nafsu mutmainah mahnya sok anjeun gadah pulang ka Gusti Allah ridho kawan tur di ridoan sareng anjeun geura uih ka mana ka surgana bersana Gusti Allah taala. Gitulah para ibu para bapak saya. Apuntennya kirang lebih menit lah. Kena waktu pilih sonten deui da diteraskeun ge. Hatur nuhun hapunten ye. Es naon tina segala rupi ka kiranganana hatur nuhun tina segala rupi ning parhatosanana mudah-mudahan ageng mangpaatna ka urang sadayana. Etalah bakal mahnya dawampeun urang ngaoskeun la ilaha illallah tilu kali we sadinten anu mudah-mudahan janten kiparat karena dosa anu kurang dilakukeun dina ieu dinten. Sok la ilaha illallah ucapkeun ku margi naon margi tiasa ngalametkeun urang tina kehancuran dihancurkan ku neraka jahanam. Sakitu wae wallahu muwaffiq ila thoriq. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.